Sekanjeng Nabi man ahya awal lailatin min Rajab. Ahya Allahu qalbahu idza matatil qulub sahajal maknunga hirup-hirup awal bulan Rajab. Maka ku Gusti Allah bakal dihirupkeun hatena di saat-saat batur pararae hate. Tadi hate teh aya nu hirup, aya nu pae. Hirup hate caak, pae hate poe. Dari hirup mah hate teh ka adi bageur bae, ka lanceuk bageur, ka uwa, ka mamang, eta ngaranna caang hate. Nele anu ceri kurang digerokin ga dia ya ga kunaan ceri kunaan yang jajan iya ayah tuang budak letik iya cukup ku 1000-2000 ayah deh lurana kolotan ngalamun bay ya kunaan ngalamun bay ayah kawin dikawin ke dua isya eta canghate nu gitu ngaran lain ki ya kunaan tuang ngalamun bay buah yang kawin siang susah kan cah Cak, kau saja yang kawin tolong. Kau belum usah lah tu. Kalau kau yang kawin, pendeta datang ke imah nanya lagi. Aing lain diberi jalan, kadanan beri anak nama. Yang dah dicarikan. Yang nak doa kena tu bagus tak? Tak payah ke Pak Haji. Wah kata maju doa anak itu bagus bantu bantu. Ya itu doa. Jadi canggahnya mengenai dagang. Modal laletik, aing cang hate mah, aing boga modal 100.000 dagang naon ye coba ye dagang bari teuri nya nana. Ah, geus cepet cai sumur, gulaan teu di hareup. Mareuli jeung Allah, tina 100.000 jadi 200.000. Hidupna rada diuyahan teh teh. Heh, geus dagang ditu gagedean eta cang hate ngaran. Aing cepet hate mah boga duit 10 juta atau 100 juta aing dagang naon ye ye. Dagang endog, cakin nanti atuh besi tabrakan, ajur kabeh. Asana rugi cina cakin aing ya. Duh, dagang piring, gitu kene. Kumaha nyisi dagang-dagang. Woy, kate tapi nukos gitu, karena ta dagang behese. Dagang behese, tak baik. Dekawin ge manihara rese, ya sepoy kate ngaran. Batur geus gawin deui aing encan padahal ieu teh lobaan awewe tapi eta aya lalaki nu puyang neangan dikang goblok poe ka teh teh nu kos kitu ngaranna ai aki-aki kawin deui nyandung ai nyana encan deui eta teh lain masalah laku teu laku na poe ka teh awewe ge kitu kene batur geus kawin deui nyana encan kene poe ka teh na coba lamun caang masalah lalaki hehe salah lagi hehe, dah seribu ya. Tangan tangan orangnya canggah teh, menang 2 bulan dah bawa kagrobol tu. Wah hebat mas. Dah sahaja lemah nunggu hirup hirup awal bulan Rajab. Kucara kumaha hirup hirup teh. Kucara tobat ke Gusti Allah, lobatkeun maca solawat malam Senin teh tak. Atawa sholat sunnah mutlak, sholat hajat, sarehla tuh, sholat tahajud, maca Quran, silakan nu bagus mah, ulah sare tata peting etama. Sapoe teh malam Senin mah ulah sare, guys, pokoknya mah setel TV nonton bola, guys. Tarolo eta goblok. Seinget kepae, aki-aki nonton bola, tolong, masya Allah. Oh, masya Allah. Ayah nak, ngis bau kuburan malah. Waktu itu nanawana. Dibebenjokin ku juri, ku setan orang ke. Maning, maca Quran, maca sholawat. Jantunya hokot gitu, ge. Tuh, masalahnya hona tambah rupak malah. Tuh, meninggangnya malam Senin. Siap, aja ada hamparkan. Siap. Kurangnya langsung, bebersih. Cekelan tas, be. Langsung diu. Tungkul udang-udang tungkul Masya Allah saya ye orang gitu non ngerana laksanakan ucapan kanjeng Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kau menunggu sekolah melayana lain lala gancak kanjeng Nabi man ahya sahaja lepan nunga hirup hirup
tafsiran ayat loba bil amal sholih di antara nakku amal sholih. Amal sholih, baca Quran, baca sholawat, zikir, sholat ngan. Hari sholat rogo ibad dilaksanakan ba'da maghrib sampai isya 20 rakaat ulang. Bid'ah sama kos gitu. Atau ku pepencitan khusus dipencit jam malam bulan Rajab. Ayah di Arab mah di ditu ulang. Kecuali awabin biasa itu temen masalah. Ngan ngehajakin sholat rogoib ma'ulah bid'ah. Munaya di lembur orang, digenggerikan ulangan kurang ma'ulah milu. Lantaran ayah khusus. Namun orang ngeguguru tasawuf, guguru toriqoh, ayah khusus sholat. Malam nisbu saban ayah sholat khusus ya. Malam hiji Rajab ayah sholat khusus. Ngan eta mah teu meunang dibejakeun ieu mah keur dongeng bae. Urang mah can datang kadinya ulah milu. Ulah bae geus. Sebab urang mah kakarak ge ngalaksanakeun syariat. Syariat ngatur kos kitu teh bid'ah tuh ulah. Kitu nya. Geus beurangna urang puasa, petingna urang hirup-hirup ku ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Puasa anak pohara jasa ganjaran anak. Cek Kanjeng Nabi, faman soma minhu yauman imanan wa ihtisaban tawjaba alaihi ridwanallahi akbar. Sajelema nu puasa sapoe baik iman wa ihtisaban, percaya jeung karena Allah ulah ayat unsur-unsur nanaon eta boga ganjaranana Allah ngamistikeun merek ridho ka eta jelema nu puasa. Jadi urang meunang karidoan pati ieu urang ngaji ge hayang meunang ridho Allah, salat hayang meunang ridho Allah, maca Quran hayang meunang ridho Allah, sebab jelema nu meunang ridho Allah surga sagitu bae. Atuh lamun urang salat bae ge Allah teu ridoan atuh ka neraka. Nu diteangan teh ridho Allah tah puasa bulan Rajab sapoe Allah ridhoan jasa mun paes surga eta. Poe eta tah poe Senin puasa Rajab paes surga. Terus mudah-mudahan bae lah. Ya teu aing doakeun bae ku Kiai. Ngadoakeun ge ridho nah. Upada gedena ganjaranana sehingga urang mesti meunang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun puasa dua poe, waman soma yaumaini, jelema puasa dua poe dina bulan Rajab Salasa, berarti Senin jeung Salasa, la yasiful wasifuna min ahli samai wal ardi ma lahu indallah minal karam, boga karomah jeung kamulyaan sehingga ahli langit jeung ahli bumi hese nyebutkeun anak kumulya-mulyana. Geus teu bisa dicaritakeun we jelema nu puasa bulan Rajab dua poe, malaikat-malaikat geus hese nyipatanana nyaritakeunana nyebutkeun anak kumulya-mulyana sehingga geus teu bisa nyebutkeun kukumaha. Bau mun datang ka teu puasa keneh mah tolol eta mah. Tugas diceritakan, dipropagandakan ku Kanjeng Nabi seperti eta, kurang masih kene ngarokok kene wae poe salah setolo tamang. Tolol le pokona mangge. Geus lamun ka panggih ye nya ku bapak-bapak ya Ki Haji nutup ngaji ka dieu poe salah ngarokok sebut aja tolol tamang. Eh berak nyanana nyebutkeun teu puasa deui. Geus ya tolol deui. Heula atuh urang mah perkumpulan tolol bae geus. Tolol jeung tolol. Jadi dipropagandakan ke Kanjeng Nabi, orang abe kabita. Mantap dikitu kan ke Kanjeng Nabi lantaran nyahun di tahun 2010 mah jelema tak baroloon. Mun teu dibejakeun ku situ umpung puasa. Geus dibejakeun ge henteu. Eta propaganda abeh urang kabita tarada tak nyai-nyayan jijak euy nya teu pan kitu. Kitu DP-na cuma 300.000 jam murahnya. Kreditor yang enak. Urang katarik paneta lantaran asa kahontal. Ieu ge luar biasa ye. Jadi naon kitu ngaranna ganjaranana. Ieu
Wa man shoma salasata ayyam, sajallu man puasa tilu poe, ufiya min kulli bala'i dunya wa 'adzabil akhirah, wal junun, wal jizam, wal baras, wa min fitnatid dajjal. Sajallu man puasa Rajab tilu poe, bakalna ilangitkeun bala'i dunya, siksa akhirat. Moal dibere panyakit edan, moal dibere panyakit lepra, moal dibere panyakit lampang, moal dibere kakeunaan ku fitnah dajjal. Berarti botol gede jasa ganjarana aman, urang mun puasa tilu poe dina bulan dajjal. Senin, Salasa, Rebo, ngehenen karasa jero. Aya bae. Masya Allah. Tilu, opat, lima, genep. Poharaja saganjaran anak. Ketujuh. Dekanjeng Nabi wa man soma sabata yamis. Saja lemah puasa tujuh poe. Senin, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu. Tujuh poe tak datang ke Minggu. Ye kulikot alaihi sabatu abwabi jahannam. Lawang jahannam anu tujuh dikunci. Jangan kata mah teu bisa atuh, kurang hayang ya atuh, tidak bisa. Misalnya anu puasa bulan Rajab tujuh poe kekeh hayang atuh ka lawang neraka, cek malaikat tidak ada jalan bagimu. Wah, untuk masuk neraka. Jadi hese jasa tahu lah, jadi dikunci atau digembok. Masya Allah, luar biasa. Des mentekad ditakeneh bae ku puasa Rajab. Masyaallah. Sama ngis pamustungan. Pamustungan. Paman shoma samaya ayamin sahaja lamun nu puasa 8 poe. Kutihat lahu samaya tu abwabil jannah. Pintu surga nu 8 dibuka lebar-lebar. Eta geus dikiana ku widadari. Haji pandi kadieu. Haji ujang. Ayo kan dia. Iya, cak dari gesti buka kenjang anjir. Antara mana bahulah puasa 8 perekat. Oh, ayo itu sudah nak lewat mana? Lewat mana? Iya, gerbang Citra. Iya, gerbang. PSD, iya, gerbang Puri. Silahkan dek mana mana. Tak orang ni semoga kartu nak. Asal asup dah dibikin. Ini kartu Rajab asal dibikin deh ke Malaikat Ridwan. Kartu apa itu? Ini kartu Rajab ini mah ya. Masuk. Ini sehat-sehat deh. Ya Allah ya Rabbi. Berarti ya orang puasa 8 poe ternyata meli kartu yang asup ke sorga. Bebas. Jadi ayah kartu bebas ke di situ di sorga ternyata. Ayah kartu bebas. Jadi lu ku iya menang asup ke mana baik. Masya Allah. 8 poe doang puasa. Cuma 8 poe. Urang asup surga. Bebas. Masih kena tu hayang kena mama goblok. Ya Allah. Ya Rabbi. Kurang kumaha kanjeng Nabi. Eta mere jalan ke surga. Wa man shoma asharata ayyamin sahajal manu puasa 10 poe. Bulan Rajab. Lam yas'al minallahi syai'an illa atahu iyyahu. Lamun puasa 10 poe, mun menta moal diengkekeun geus bae langsung ku Allah. Urang puasa 10 poe bulan Rajab, ya Allah, ya Rabbi, majukeun ieu warung abdi asana moal kebel deui geus tah, haju meunang duit bae kajual warung. Hasil maksud. Tah itu 10 poe, pokoknya barang pentang ngalun bae. Nah, iya kesempatan emas ya. Kesempatan emas besi teka pangide jeung bulan Rajab. Wata 10 poe, menta. Ngan menta nagis bae urang mau ulah jelas, sekira dunia. Lo bagai bakal ditinggalkan hiji, menta dihampura dos. Eta bae. Kedua, menta ilmu nu manfaat. Dibere ilmu atuh ku Allah teh geus ngeunaheun teh lamun urang geus dibere ilmu caang hate ku caang ilmu sebab al ilmu nurun ilmu teh cahaya lir teh beda jeung cahaya nurullah wa nurullah la yuhda liman asa cahaya Allah ilmu moal dibikeun ka jelema nu sok nonton titi bae
Moal didikeun ka jelema nu sok ngeridit. Kiai teh kiai kamari mah geus teh ngeridit. Cerdak barang ngeridit pohoan. Pohoan hukula ka Tarajasa. Di wetan, di kulon, di kaler aya kiai nu tata dina cerdas barang ngeridit cupet hatena. Itu nurullah ilmu Allah cabut wae cek Allah teh goblok sia dititipan ilmu pake ngeridit tolol cek Allah cabut. Cabut deui ku Gusti Allah. Cupet hatena coba ge kiai nu sok ngeridit. Cek aing cupet-cupet. Cupet bae kajeun ku kumaha ge. Salat teh ge moal khusyuk. Keureut teuli anjing kajeun ku kumaha. Aja lain mula tuh. Saya tadi cabut cahaya Allah, cabut tanah onan cek Allah tuh. Bisa ya ilmu tuh makai ilmu ay. 10 poe mual pati-pati mentok kecuali diberi kudus Allah. Tak, nu hayang nyandung kesempatan. Kesempatan, guys. Asana tak puasa 10 poe, orang ada doa bayang mual peting nak kudus Allah hayang nyandung, kas 11 poe nak. Ujian mana ditanya ku pemajikan. Saya ditanya apa pokoknya mah. Aika itu lo menanya naon bae. Ya Allah ya Rabbi nya wa man shoma khamsata asharata yawman jelema nu puasa 15 poe ghafarallahu ta'ala yunubahu ma taqaddama wa badalahu bi sayyiatihi hasanat. Man zada zada Allahu ajr. Puasa 15 poe, Allah ngahampura kana suah kawih dosana. Muga istihlah, istihlah dosa, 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 dosa. Ampura, kudus Allah. Digantian dosa, luka gorengan, kau gorengan, kau kabagusa. Puasa 15 poe, gus orang bersih, tak umah orok, poe. Bersih, atua man zada, zada Allah. Ajo, jeleman nambahan puasa 16 poe, tambahan deh. 17, tambahan deh. 18, tambahan deh. Ngan lu bagus nama puasa Raja Mak 27 oe ulah datang kasabulan besi tasabuh saliru jeng bulan Romawo jadi 27 poe mundet lewi lewat ke 31 32 atau terus ke itu nyambung ke bulan Romawo gak masalah sambung ke Raja berpuasa bulan Sawal terus letik awak. Itu seraja coba puasa. Jadi kuru bulan jadi lebaran teh kuru. Tapi bukti da puasa urang mah jalain tambah kuru. Timbang memeh puasa ayat 50 bulan awal ayat 60. Lantaran bonteng suripan terus ae. Alabatan naon istiqomah jasa itu. Terus segala rupa ini sudah mau puasa teh kok gitu jangan pindah ada hartoa tadi dah berang jadi peti malah tak tadi dua kali jadi tilu tilong biaya ya itu puasa buat biaya ya nah, oh masalah ya penting orang niat ibadah ke Gusti Allah Subhanahu sebab memang orang mau puasa nak puasa gitu puasa syariat tuh gitu. Sekanjeng Nabi wa man sholat sabi awal isyrin. Dia lama puasa 27. Min Rajab di bulan Rajab. Naima kutiba lahu siyamu sitin syahrul. Ditulis kaya tajelmat boga ganjaran puasa 60 bulan. Be, 60 bulan. Lamun satahun tea ayat 12 bulan. Lari berarti seberapa tahun yang tak 60 bagi 12 berapa 5 tahun jadi kurang puasa 27 poe bulan Rajab sarua jeung puasa 5 tahun ya Allah ya pohara jasa nya iyalah urang babarengan poe Senin urang ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah malam Seninna terus jeung malam-malam biasana terus urang ramekeun ibadah ka Gusti Mentaribona terutama berangna kurang puasa. Geus teu kula mah aki-aki mah ya aki-aki nomor 50 60. Lihat ku ari geura sapuan kamar. Sengitan. Terus amparkeun sajadah. Geus tasbih siapkeun bebe jaka pamajikan. Ye gitu ye, bapak mah ye sebulan Rajab ulah diganggu nya. Dipuasa.
nangis pokoknya mah segala nanaon deuk ditinggalkeun deuk kuasa. Jadi geus asal tasubuh ye, geus kaluar wae. Ye kaluar zuhur. Zuhur asup deui, kaluar asa. Asana meunang 27 poe berubah kulitna ge putih. Alamatan kotok leugi negeri ageun. Tah eta nu bagus mah kos gitu. Aye geus kolot malah. Leleumpangan jauh-jauh bae, nu daek teh. Hayang kana geulis atuh sanu daek omo teh gableg duit mah sanu daek teh atuh. Geus mending sadar diri bae babaturanna geus ulah jeung parawan, ulah jeung randa, ulah jeung manusa, mendingan ge ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Geus meunang 27 poe puasa, ngadoa ka Allah Gusti, mun kira-kira ieu abdi geus bersih jasa dosa, geus mendingan paehan bae atuh Gusti. Geus teu kuat hirup di dunia. Kunaon emang utang pada jasa. Malaikat koki itu sama orang puasa kayak nyilip bunyi. Ya Allah ya Rabbi itunya. Jadi gede jasa ganjaran puasa di bulan Rajab. Tekadkan di jero hati, yakinkan, ngadam pinuh keyakinan. Abdi Gusti saat tos terang ganjaran-ganjaran ibadah puasa di bulan Rajab ternyata gede jasa. Lewat pengajian asli nak di Kanjeng Nabi, abdi percaya ke Kanjeng Nabi, abdi ibadah puasa. Sakumaha nu dijelaskeun dina pengajian 27 poin kitu tekad tuh. Tuh kiai cenah hayang-hayang ngan kerja berat panabdi mah di pabrik manggut. Teu kudu 27. 23 bae. Tuh, abdi baru-baru 23, cenah kiai kiai nyupir, abdi maka Surabaya ke mana. Alah, 15 poe, bang. Baru-baru 15, atau abdi mah Gusti, ya atuh, ngaran lagi, ngawarung iya, ke pasar teh, yang saja, man. 7! 7 poe. Baru-baru 7, Gusti, ya tuh, jalan itu hayang, yang lain itu nyawangan kondisinya di imah aja lamun, ya mah itu digawe atau piko bahan. Nawar kene tilu ge, boro-boro Gusti, lain itu hayang, yang lain itu kuat ngan iya kumah situasi. Lain yang Gusti puasa desa poe ge jahe gasa nyelangkeun jang sampai gantung habak. Wah kitu tuh di desa poe sampai acan tuh budak seumur hirup dibere kanikmatan sehat, dibere jag-jag, dibere jang dahar ngini. Masyaallah teu kuat sampai badan kamalinaan. Kamalinaan datang tak geus azamkeun di jeratet 27. Ai praktek barang muridna mah ieu murid puasa barang leuleuk kiai di lembur. Si kiai teu puasa ja. Bang kiai sih bulan Rajab teu puasa, ustad teu puasa. Nah, ulah nuturkeun ustad. Tamu ustad kredit ka jeung kumaha ka kitu mun. Ulah sama ustad tinggal ustad dah, ustad bae teu puasa mah aing puasa ulah kitu. Aing mah lain ustad puasa, ustad ba ustad ge teu puasa. Berarti hebatan aing ka jeung kumaha. Nang ulah haju ngahina ka ustad. Ustad-ustad tidak puasa. Ulah gitu. Di situ kan cek-cek bae urang-urang nyana-nyana. Insyaallah, insyaallah diceritakeun ti Ki Sauban lan Rogola. Si Ki Sauban kuna ma'an Nabi alaihi salatu wassalam kaula babarengan jeung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu dongeng sahabat mababarengan teh jeung Kangjeng. Dongeng tabi'in mababarengan teh jeung sahabat hararanipun. Dongeng na asbab tabi'in mababarengan teh jeung tabi'in. Anu bakal nerus babarengan eta teh di dunia tepi ka akhirat. Di zaman Syekh Abdul Qadir mameureun babarengan teh jeung Syekh Abdul Qadir di Imam Syafi'i bala Khulafaur Rasyidin kitu kan. Kamari ye di zaman gitu Syekh Maulana Hasanuddin babarengan jeung Syekh Maulana Hasanuddin kitu bae terus eta teh babaturan gitu bakal terus datang ka akhirat. Tah, kuari urang teh babaturan teh jeung camat
jeng lurah, jeng bupati. Oh, masalah. Di dunia mah, di akhirat mah bermasalah. Bermasalah kiai wanya beparangan jeng bupati. Bagus itu kiai kosito. Kiai mengadoakan ke bupati, mudah-mudahan bupati gubernur bisa ngalaksanakan tugasnya kalawan sejujur-jujurnya jeng seadil-adil. Nah, doakan lantaran tak pemimpin urang haju ulang menta buruh tina doa. Lekom, lekom sang. Aduh, kata tak sengaja doakan tu, berarti. Aja kenapa? Ngejual doa tolol tak kiai. Goblok tu mak kiai kos gitu. Kita ditolol-tolol ya tetap baik kadituday. Masya Allah, doakan tengah penting urang. Masya Allah, iya negara. Munuh numingpin RT, lurah, camat, betapa bahaya. Munuh presidenan tiku bahayaan Gusti, alhamdulillah. Ayan udaraik jadi pemimpin. Abdi ngadoa ka Gusti. Mudah-mudahan para pemimpin ini diberi jujur, lurus, adil, seadil-adilna. Sehingga bisa mimpin bangsa jeng negara. Kalawan sakumaha mistina. Bisa doa tengah gue tingkat Gusti Allah. Yuma tilok tak kajen kukumagen usap diberi duit mam. Tilok aja, kain tilok-tilok. Ayah dia ngadoa, wohok. Ngomong di hadiran. Ngetek udah pake bahasa Arab, ngadoa lagi bahasa urang baik. Mesti teka artiun kan ku bupati, ku gubernur. Mudah-mudahan, amin. Mudah-mudahan, amin. Mau pinsi urang, amin. Mantap, beres baik. Ipis amat. Jual doa. Nyawa yang ke kiai nanti. Mana ye dongeng. Jadi lain urang ekstrim ka pemerintah, lain urang mah teu boga ijazah sapira, kata di dagemasan. Dina bogana ge ijazah, datang ijazah, datang ka SMA baheula, lah dipaksakeun nyogok saeutik bae. Geus teu bener, teu kudu babarengan jeung nyana jeung nyana dewe. Ngan lain haju urang ekstrim tetep doakeun. Tuh Allah Maha Uning. Mantar kakulama pejabat balagir bae nganti rok mada duit. Balagir sebab gua ada sok doakeun nyambu. Saya teh pejabat anu teu bager kakula aja bager kan. Bager. Bener sebab gua ngadoa nyambu yang doa doana. Ngan lamun dia undang ka ditu embung. Embung geus dibere duit. Sakitu dong faktorna anu mantak embung diundang ke pendopo beusi dibere duit, tah duit eta teh ngahalangan ngeunaheunana salat. Sakitu doang kula pernah dibere, ayo salat teu husu. Emang tata dina teh husu ieu. Kisah oban babarengan jeung Kanjeng Nabi. Cak kisah oban pamalar Nabi makbaratin. Lewat ke kuburan. Fawakofa alaihi salatu wassalam. Kanjeng Nabi cicing bepas kuburan teh. Lain sa cicing-cicing na fabaka bukaan sedidan. Nangis Kanjeng Nabi ciramai. Masya Allah. Geus beres nangis Kanjeng Nabi sumada Allah ngadoa. Kanjeng Nabi ka Gusti Allah di luhur kuburan. Beres. Fakultu lahu. Cekuring ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, lima bakai saya Rasulullah. Kunaon nangis, hei Kanjeng Rasul. Abdi mah teu hayang ceurik kunaon. Kok Gusti mah ceurik. Faqala saur Kanjeng ya Sauban, ya Sauban haulai yu'azzabuna fi kuburihim. Ya ahli-ahli kubur nu kaliwatan ku urang ieu tetek keur disiksa. Masyaallah. Apaan Kanjeng Nabi? Boro-boro sang gede. Saamung Kanjeng Nabi waliullah ge anu dibukakeun hijab mati kasakeun ku Gusti Allah apa komo atuh ieu mah jungjunan ti Kanjeng Nabi ya Sauban haulai yu'azzabuna fi kuburihim ta ieu kabeh nu aya di dieu keur disiksa de kumaha teu ceurikna lumancap kuring terus ngadaung sulahum ngadoakeun ka Gusti Allah jang si ahli kubur supaya diringankeun. Akhirna faqofallahu anhum al-azab. Alhamdulillah. Ku doa kuring diringankeun siksaanna. Dan mentak kuring terus eureun ceurikna lantaran alhamdulillah doa diijabah ku Allah. Reda siksaanna.
Sumakola alaih salatu wassalam sahur kanjeng, ya Sauban, ya, lau somaha ulai yauman min rajaba, wa manamu min hulaylatan ma'uzibu fi kulubihim, fi kuburihim. Lamun baik iya jeleman lu ayah di kuburan-kuburan iya, puasa di bulan Rajab sapoe, baik. Wa manamu min hulaylatan, tesare, sapit. Imbe di jelo bulan Rajab nu mana bae tamata teu sare ibadah ka Allah ma'udzibu fi kuburihim wadi sariksa ieu jeung tetakan puara jasa tetakan jeung mun puasa sapoe bae bulan Rajab peutingna sapoe bae teu sare ieu mah datang ka disiksa ku puharaan kieu ya Allah pakultu cek simkuring ya Rasulullah asaumu yaumin wa qiyamu lailatin minhum yaumul azab al-qabri. Aik itu puasa sapoe jeung teu sare sapeuting eta bisa ngahalangan siksa kubur. Saur Kanjeng ya Sauban wallazi ba'atsani bil haqqi nabiyyan demi zat nutus-nutus ka kaula jadi nabi. Ma min muslimin wa muslimatin yasumu yawman wa yaqumu lailatan min Rajab yuridu bihi ma wajallah illa kataballahu lahu ibadatan sanati. Shoma naharha wa qoma layaliha. Sahabai jelema muslim laki atawa awewe puasa sapoe beting nete sare sapoe atau kiamu lael sare sakedeh terus sholat pere sapeting datang ke subuh di bulan Rajab yuridu bihima wajah Allah ngeharapkan hayang ridho Allah tepati-pati kos gitu kecuali Allah nuliskan ke eta jelema nuboga amal seperti eta dituliskan ibadah tersarate sarua jeung ibadah sataun somana haroha goma layalia nu sataun eta teh beurangna pake puasa peutingna pake pahajud bae tah puasa sapoe doang bulan Rajab peutingna sapeuting doang pake ibadah ka Gusti Allah eta sarua jeung sataun berangna puasa petingna tahajud bae. Geus bae matur urang mah geus malaman pertama bae geuna. Malaman pertama bae Senin tah petingna urang kuliah sare ibadah ka Gusti Allah, berangna puasa ka dituna geus teu kudu puasa teu kudu tahajud. Sebab geus sarua jeung sataunan. Jajakeun ka Gusti Gusti tah abing geus tah. Berang sapoe tadi puasa, peuting tadi teu sare geus abdi mah ka ditu mah puasa puasa sunah. Ieu sataun ieu tah cukup ku sapoe. Cek malaikat tolong teu budak. Yang kerjaritakan gede nak ganjaran. Jadi komo lah mun dua peting, komo mun tilu peting. Cacakan sapoe ge sakit tu. Nah iyalah urang percayakan, yakinkan. Tau ucapan Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang babarengan mudah-mudahan diberi kekuatan ku Gusti Allah. Diberi katenterman ku Gusti Allah. Diberi kejembaran hati ku Gusti Allah. Sehingga orang bisa ngalaksanakan ibadah ka Gusti Allah terutama duku orang bakal dihadapi bulan Rajab puasa di negeri bulan Rajab amin ya robbal alamin.